Mas we mun kapanggih ku aing tadi geugeuh. Gak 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 ku aing dipepejet. Anjir. Nah jambu saha ieu euy. Mun geus bareureum teu diaralahan. Ih, aing nya ah kalau kulalai meureun. Aduh. Si kunyuk na saha tuh nya eta nu buntang-banting pararadu pisan Bagong teh. Aduh, luhur teuing si kunyuk. Aduh. Hah? Nah, nah anu ngaguak kunaon euy? Hah? Aduh, anjing na saha tuh nya. Nya teh. Manting teu pararadu pisan. Anjing mun kapanggih ku aing dicentang geura. Teangan ku aing. Saha nu ngaguak di belah dieu? Ramji ada. Sal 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 sal. Naon naon ding? Sia teu nempoan anu ngabaledog ku tangkal sampe. Ngabaledog ku tangkal sampe. Emang ku naon kitu ding? Ya beunang kana tonggong aing da mun kapanggih ku aing pejet tah jalma. Hah? Pejet ding? Henteu urang teu apal. Teu apal nanaon da bieu eueuh nu mentang-manting nanaon di belah ditu mah. Oh heueuh atuh sal. Anjing eta mun kapanggih ku aing da pasti pejet ku aing tah ditenggelan. Oh, heueuh atuh ding. Da urang teu apal nanaon. Tuh, di belah ditu meureun nya. Urang mulang we heula lah. Ayo. Heueuh sal. Awas we mun kapanggih ku aing tadi geugeuh. Gak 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 ku aing dipepejet tah sia mun panggih ku aing. Assalamualaikum. Iya abi tos ngantosan di pos. Payuneun. Lapang, lapang bola mohon mohon. Teu nyalira di dia. Siap mohon mohon. Pak, nak keur naon ieu jajauhanan di Sukadana? Cih, nah bapak mah keur bisnis motor ayo mana tas di mana? Urang geus meuli jaket yo. Nah meuli jaket di mana Pak Salmun mah pangmeulikeun bapak, bapak ge pugu eueuh jaket. Jih atuh ari hayang mah pada deket ieu di Sukadana. Heuh atuh meuli meuli meuli. Bapak butuh ari keur jeung init-initan ti penting. Heeh, da marurah ieu tah tip survei tidinya. Di Sukadana deket. Heeh meuli bapak hiji ah. Pak, halus euy. Yah, daek main film cenah. Film naon sih mah? Pan urang ge erek, Pak. Urang na motor ieu tah bapak mah nu eta tah meh akur jeung si Boy nyebutna teh di barang. Main film di mana sih teh? Teuing di mana nama. Jeung saha mainna? Jeung si Boy bapak mah cenah. Si Boy naon ket? Si Boy ini nu motor kitu sarua. Dina Kawasaki Ninja nya? Heeh. Heeh, film naon? Filmna judulna Heeh. Bernapas Dalam Lumpur. Bernapas Dalam Lumpur ari aing jadi pemeran naon? Bapak mah jadi pemeran utamana cenah. Wah, sia mah kos nu heueuh aing ngomong teh. Pemeran utama kumaha? Heuh, jadi pemeran utamana Heuh, bapak mah. kumaha? Jadi nu teuleumna dina lumpur pan bernapas dalam lumpur. Bapak nu teuleumna. Sia mah ngomong teh kos lain ka kolot ket. Aing kudu teuleum. Teu modar mana lumpur mah. Bernapas dalam lumpur. Ya moal atuh ai bernapas mah meureun hirup. Geus pangmeulikeun heula jaket we jik. Heuh, iya apa tuh? Lain jik we kumaha atuh bapak kerja janjian ya? Lah, iya apa atuh jeung bapak meh milihan. Ah, sia nya. Iya apa tuh? Mana? Ka mana kan itu? Oh, tujuh eta. Di mana sah? Tadi dia ya, Pak. Oh, iya apa tuh? Nah. Ah, si Uwa, damang. Aisyah, damang. Oh, di dieu si Ateh. Leres, Wak, di Sukadana. Oh, mun meser jaket mah leres. Misal meser jaket cenah tadi teh abi hoyong hiji. Biasa, Wak, pokokna teh custom, ukuran sareng desain. Grup aparel, Wak, Sukadana brand lokal. Mun hiji lah. Anu nu gaul, nu gaul. Siap, siap, Wak. Nah, ieu mah cocok yang Uwa. Ieu mah pokokna mah hebring lah pokokna mah. Cocok, Wak. Lah, meni ganteng kieu atuh Uwa nya. Aparel. Lanjut pang main film teh. Alah, main film. Komboy meureun nya Uwa teh duh. Alhamdulillah sumping ka grup aparel nya. Duh, mun gaya kieu wah. Enggak artis komboy wah. Duh, hebat pisan. Pami dina TikTok ya aya. Aya wa sami survei aparel. Survei aparel. Sami Shopee na ge survei aparel. Ya. Salam segera. Assalamualaikum. Oh, sakedap antosan antosan. Mohon, mohon. Pang mayar teh sa. Ieu geus bapak janjian heula. Ah, 400.000 ah. Biasa di TM 400.000. Iya ah. Wah, dibayarna ku si Aisyah. Mohon. Deh, 400.000 hawayahna da eta mah awis, awis eta mah. Biasa di TF sok lah. Di TF ya. Di TF wae. Pami henteu atuh lancingan, atuh lancingan naon asup kan ieu. Sok atuh. Ah, iya asup ieu. Ah, 400. Siap, 400. Tos lebet atuh. Nuhun, nuhun atuh nya. Jadi katepuan. Siap atuh. Bapak aing anu dirasa ngajak beli jaket. Anu teh kalah ka api-api anu nelpon sagala. Coba jangkung peneh pisan. Kung melulus ih. Sal. Sal. Nak kunaon Sal? Yeuh. Aduh, pingsan ieu mah anjing, anjing. Sia keur mah aing laleuleus. Ih, ya. Bagong teh sia. Geus geus ding, di dieu we di dieu. Aduh, na ai sia na nanaonan kunyuk. Sugan aing pingsan kunyuk. Aing capek nanya. Capek-capek aing ge sarua capek. Leuleus pisan teu kuat. Lulus lulus. Nuhun ding. Aing ge capek kunyuk, haram jadah sia. Nyalaman udah gua mah. Heeh, heuh, jalan keur di depan. Sah. Sah. Naon? Antar aing balik lagi sakedeung nya. Aik balik. Heuh, Heeh hayu. heuh, buru. Heuh, mah. Lau kumaha ding? Naon? Hah? Bapak aing parang. Ah, aing mah segala bisa balik ieu burik naon kena. Heeh, erek erek. Sekarang antar nasi burik ya. Geus dibeli. Geus. Geus sanik. Geus eta mah mama. Ah. Hah? Sah. Aduh, aing mah. Sah. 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 Turun ding. Eh sia. Nah kumaha sia? Kunyuk teh kalah ninggalkeun aing ken. Nah ninggalkeun kumaha pan tadi teh hayu cek sia teh enggeus. Heuh, tadi aing nyebut geus teh ka indung aing tadi pada meuli sarimi cenah geus aing teh. Cing, sia mana kumaha? Ya peti yap. Oh anterkeun deui. Kunyuk sia diantar kemana ya imah aing ya di dieu. Oh, heeh heuh katuh lah. Sia aing kalah capek.